perebut bansos. Betul. Jalan gede di batuan, jalan leutik di hadean. Nu gede menang bantuan, nu leutik teu kabagean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil karimil wadud al-ma'ruf bil karami wal jud al-muhit 'ilmuhu bil haddi wal mahdud. Ahmaduhu subhanahu wa huwa rabbul mawjud wa rabbul ma'bud wa rabbul matlub wa rabbul maqsud. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sahibul liwa'il ma'qud. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna 'alallah la haula wala quwwata illa billahil aliyil. Jajaran panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjid Jami Al-Irsyad, anu mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bagi para tokoh masyarakat, para alim ulama, para kiai, para ajengan, para ustad hapunten tetiasa disebatan hiji-hiji kalayan tengirangan rasa hormat khusus guru urang tadi anu parantos ngababar layankeun tausiah agama anu mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintah baik sipil maupun militer min alal wilayah ila adnal wilayah min ibtidai RT ilal RW bitajawuji muspika kacamatan daulah pendidikan wa aparat keamanan min bawahan ilal atas. Bil khusus Bapak Ketua RW, Bapak RW anu mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah. Begitu kakak pun ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda, para pemudi, santriawan, santriawati yang setia kawan, setia hati, sekeyakinan, seobsesi, seikatan, setali, seajaran, senabi, sealiran, seiti yang beriman dan berbakti kepada Tuhan Allah yang Maha Suci, yang saya muliakan dan yang saya cintai. Alhamdulillah, muji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Kalian meri tempat ciwit-ciwit zaman pantai antai poe numpa tele-tele disusul pemingguan numpa tunggu-tunggu di papaku belan pinuku pengharapan subli tahun anu pontun-pontun anu tadi ikat indi putih lacepan mangkat luncan datang masih belum mau hadir manu ayun. Urang sadayana dina danget mungi ayeuna bisa ngeuleut-heuleut ngabantaleut ngetang-ngetang pinang hempak marbayak sakdi mumpulung bongkok meronyok dalam rangka memperingati dilahirkannya junjunan alam yang mulia. Jujur adil panglemar teleng kehingging lem kencana nang kumangku tapi nuka siri tina retesing sosoca astakang gawiratan perba ingkang pinuhun kanjeng susuhunan jati purba penata agama aulia katubi zaman khalifatur Rasulullah. Dumeteng pinihin sepuh ing dalem menika kang sami-sami kula hormati muga-muga dipaparingi rahmat lan kasalamatan saking Allah Subhanahu wa taala. Ngertos apa boten? Ngerti apa henteu? Kurang Jawa ya, kurang Sunda ya. Kalau nggak pusing ayah kurang Jawa, iya mah. Kurang hormat heula da. Sunda mah identikna jeung Jawa, ngan Jawa jeung Sunda bedana saeutik. Lamun Sunda mah identik kana A, mun Jawa identik kana O. Lamun di Sunda tata di Jawa, lamun di Sunda jaja di Jawa, Jojo. Lamun di Sunda jaka di Jawa, Joko. Lamun di Sunda parna di Jawa, jadi beda nangan saeutik ibu bapak sadaya. Lamun di Sunda mangga calik di Jawa, lamun di Sunda katak di Jawa, atau ketok mah ya pangkong we Inggris.
Anu mana alhamdulillah muji syukur kehadirat Allah kurang sadayana dina dengan ayeuna tiasa kempel deui meeling dilahirkeun junjunan alam baginda Rasulullah. Ya Allah ya Rabbana, mudah-mudahan pengorbanan ibu bapa sadayana bil khusus pengorbanan panitia sing diganti ku Allah dengan balasan yang berlipat-lipat ganda, amin. Sebab yakin ieu pengorbanan luar biasa. Ieu jalan sakieu gedena manjang di tendaan di saungan, ieu teh jerih payah panitia luar biasa. Ucap kicil bisa disko luar biasa. Jadi ieu pengorbanan luar biasa hadirin rahimakumullah, susuguhna caina kuana kuena meni hebat kakarak ngaji simpulin dina porsi jati siga kieu. Alhamdulillah tukang teuing bujur nyeri hareup teuing nyeping-ping kapencet ieu ngaranna porsi serba salah. Alhamdulillah, ya mudah-mudahan sih jadi saksi, amin ya Allah ya Rabbal. Tukang pasir nyieun sumur make gatrik ngagalina nu hadir sing panjang umur gede milik rejeukina, amin. Ya Allah ya Rabbal. Atuh kurang sadayana abring-abringan ka dieu sumpingna ka dieu bari jeung leueur bari jeung tadi hujan bari jeung tiris. Lengkahna lempangna diukna sing dijantenkeun dicatetkeun ku Allah jadi amal ibadah. Lengkahna jadi ibadah, diukna jadi ibadah, lempangna jadi ibadah. Nudutan jadi cek saha. Cek saha nudutan ibadah. Atuh meunah pisan nu hes ari kitu mah ibadah pisan. Sapleus hararees we. Nudutan ibadah mah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, supados teh yang kolong teuing kana waktos. Ingawasna judulna teh peringatan Maulid Nabi Muhammad meneladani akhlak Rasulullah. Kahadapna birrul walidain tadi tos dijelaskeun ku guru urang luar biasa. Anu kahijina meneladani akhlak Rasulullah. Margi Kanjeng Nabi diutus ka alam dunya daya deui tujuan utamina nyaeta jang nyampurnakeun Innama bu'itsu li utammima makarimal akhlak. Pastinya kamu diutus ke alam dunia ini adalah untuk menyempurnakan akhlak, bukan untuk menyempurnakan harta, pangkat, jabatan, titel dan kekuasaan, tapi jangan nyampurnakeun Sabab akhlak itu modal utama. Jelema mah bupa diambe ku batur, dihargaan ku batur teh ku sabab akhlakna. Beda jeung sato, beda jeung domba, beda jeung munding. Munding mah dihargaan ku batur ku sabab dagingna, urang mah lain ku sabab dagingna, bener. Makana pantes domba tara ngaji, tara ibadah, tara ka masjid, tara ka majelis taklim. Sabab jadi harga teh ku dagingna leres, dijual laku henteu. Ih dagingna dipake sate ngeunah henteu, disoto raos henteu. Enak nepi ka kulitna domba mah bisa jadi bedug, bisa jadi bedug, tandukna bisa jadi hiasan dinding nepi ka naon deui. Bener nepi ka tai-taina bisa jadi naon? Perak kuku pak. Sok ayeuna urang dieu podona jadikeun pupu. Laku moal istet tangkalna ge pak. Jelema mah hargaan ku akhlakna. Aya deui burung walet, eta burung walet nepi ka hargaan kunaonna? Kunaonna? Kudah dirna. Nepi ka orang Cina boga imah ilul lantai kadatangan ku burung walet balik teh assalamualaikum assalamualaikum acan ditinggalkeun pa diantepkeun jang sarang walet. Naon sababna? Jadi ATM berjalan omsetnya miliaran rupiah. Hargaan walet kudah dirna. Sok urang dieu sarare ayeuna. Dah dirna wadahan di berkah dah dir muludan. Dijual laku moal. Jelema mah hargaan ku akhlakna leres. Makana akhlak pondasi.
Gelis dibarengan ku akhlak jadi halus ku gelisna pinter dibarengan ku akhlak jadi halus ku pinterna jabatan dibarengan ku akhlak jadi halus ku jabatanna beunghar dibarengan ku akhlak jadi halus ku beunghar. Makana dina laguna ge bangunlah jiwanya bangunlah badannya untuk Indonesia. Ria ya di luar tuh kecil. Jadi kusorangan bantuan atau kalah melohok ya kuring di era di tempat keluar. Sok balikan nih. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Itu atau semangat Sumpah Pemuda 28 Oktober enak. Jiwa dulu baru badan, akhlak kelak kakarak awak, STM dulu baru STA, sumber daya manusia dulu baru sumber daya alam. Harus seimbang antara sumber daya alam dan sumber daya awak. SDA sumber daya manusia harus seimbang. Ketika tidak seimbang bahaya. SDA dihadean, SDM sumber daya manusia tidak dibangun, cilaka bisa-bisa kurang jadi kalaparan di negara anu sagala rupanya. Indonesia teh bukan negara beunghar, naon nu eueuh di urang sagala aya betul. Timimiti tek-tek bengikualan tangga orang-orang kumalayap cika-cika kumalicem ngetemrap di alam langit jeung bumi aya di negara urang. Nepi ka orang Arab mah mujibu ka Indonesia apa kata orang Arab? Masya Allah ana takjub al Indonesia kit ageng minal jannah. Indonesia itu diumpamakan seperti sepotong surga. Kenapa mereka mengatakan Indonesia seperti sepotong surga? Dibandingkan dengan negara manehna tandus padang pasir panas, lamun geus panas teh panas pisan di Arab mah. So di Indonesia mah iklimna tropis Pak, di bawah garis khatulistiwa. So di urang mah naon bae atuh aya di itu mah curah hujan teh hese satahun 2 kali. Di Arab mah bagus untung Pak, urang mah hujan ngapoe betul rek nguludan di hujan. Makanya cekus-kus orang bilang tanah kita tanah surga, tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Tongkat ditanjamkan di urang jadi sampe betul, jadi dangder tancapkan di Arab jadi moal. Tapi naha ongkoh sagala aya, ongkoh negara kita aya, nah masih kene loba jalma anu paraseak parabut raskin dater parabut bansos betul. Jalan gede di batuan, jalan leutik di hadean, nu gede menang bantuan, nu leutik teu kabagian. Kabagian keprok deui tadi. Ya Allah, karunya RT RW eta kakarieuh gara-gara bansos. Jadi ibu bapak makanya harus seimbang pembangunan akhlak dan pembangunan awak. Pembangunan ayeuna SDA sumber daya alam dan pembangunan ayeuna awakna jiwa dan raga teh kudu seimbang. Contoh leutik ketika tidak seimbang, jalan leutik di lebaran, marga jalan di garisan, rambu-rambuna di tambahan, tapi kecelakaan cerita harian. Kenapa? Sebab yang dibangun baru jalan, bukan orang yang menggunakan. Polisi, pemalatak, pengacara, loba hakim di dia, jaksa ngalaya, KPK di dia, hukum cenah tegak tapi bangsat, maling mungkin loba tunggal poe. So, bahkan menjadi bangsat hakim jaksa sorangan. Lain betul salah. Waktu patut itu betul kurang ini. Kenapa? Sebab yang dibangun baru instansi dan institusi, bukan orang yang dibangun Pak. Bahkan Pak, saya tinggal di daerah Danau Lido, Cigombong, Bogor. Perjalanan 2 jam di dieu mah. Tinggal lurus pokokna mah Cigombong, pas jambatan aya Danau Lido. Eta didinya 20 meter di jalan raya Imasium Kuring. Kang Ustad mah kantos ka ditu jeung panitia. Bertahun diheula kan ieu nanti. Tahun ayeuna mah henteu. Corona meureun. Eta di Sim Kuring Bu daerah danau pokona mah turun 20 meter imahna lantai 3.
mobilnya 5 dan cruiser B453 SI, mobil Volvo, BMW, Toyota, Fortuner, aya kolam renangan, aya lapangan badminton, eta teh imah camat eta teh. Imah camat. Imah kuring mah sisi situ pisan. Atuh ngaranna ge daerah situ, Pak, nabu namina ge seueur lauk. Di kolam teh dina jaring teh seueur dimimiti nila mujair lokmas gurame aya. Eta disimkuring ibu bapak. Pos ronda digedean. Nu ronda unggal poe ditambahan. Jadwal ronda ditempelkeun. Tiap jam 1 penting, jam 2 penting kokol ditakol. Tapi mujair dijaring beak ku ronda. Kerja aya ronda aman geus aya ronda jadi tenang. Ayo, kenapa? Sebab yang dibangun baru tata tertib dan undang-undang, bukan orangnya yang dibangun. Maka Rasulullah diutus ke alam dunia ini adalah untuk membangun jiwa manusia, untuk membangun akhlak manusia. Ngan jakal ayeuna loba jalma beuki ka dieu, beuki ngaku Islam tapi teu wau karena identitas Islam. Teu apal karena identitas Islam. Tidak bangga dengan identitas Islam. Sampai 14 abad ke belakang Rasulullah telah mengisyaratkan. Apa kata Rasul? La tattabi'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law salafa hajrat tabi la salaftumu qulna al-yahuda wan nasara qala Nabi Muhammad. Cek Kanjeng Nabi la tattabi'unna sunana man qablakum ki anjeun bakal nuturkeun kalakuan-kalakuan jalma nu sancan anjeun. Sibran bi sibrin sajengkal demi sajengkal wa dhira'an bi dhira'in sahasta demi sahasta hatta law salafa hajrat tabi sehingga lamun manehna asup kalian bayawak sekalipun la salaftumu aranjeun bakal nuturkeun. Cek sahabat qulna al-yahuda wan nasara ya Rasulullah. Apakah itu Yahudi Nasrani ya Rasulullah? Qala Nabi paman siapa lagi kalau bukan mereka. Bukti ayeuna loba jalma ngaku Islam tapi tidak bangga dengan identitas Islam. Ngaku cinta ka Nabi tapi lolobana teu wau ka Kanjeng Nabi. Ece araya ibuna aya. Ibu ari putra Kanjeng Nabi aya sabaraha? Tuh kalakah tah lain ngajawab. Ditanya teh senang ngajawab kalakah tah. Saya sabaraha putra Kanjeng Nabi? Tuh sing haduleng. Aya sabaraha? Aya tun 7. Ti sabaraha istri nu 7 teh? 2. Hiji cenah. Cek ieu 2, cek ieu hiji. Nu bener nu mana? Ti 2 is. Ya urang ngaku cinta Nabi mulu dan tiap tahun tapi ditanya putra Kanjeng Nabi ge teh nyaho? Putra Kanjeng Nabi aya 7, ti 2 istri, hiji ti Siti Khadijah. Sabaraha putra Kanjeng Nabi ti Siti Khadijah? Hiji deui wae. Aya sabaraha? Tuh, ngahureung deui wae. Aya gen hiji saha? Siti Ruqayyah, Mukmin. 2 Umi Kulsum, 3 Siti Zainab Khadijah aku pamajikan Kanjeng Nabi. Ieu anak Kanjeng Nabi diacak-acak urang dia. Siti Zainab. 4 Siti Fatih. 5 Sayyid Abdul. 6 Abul Qasim lain Qadir. Nyatahina salah Qadir. Ieu aku cinta ka Kanjeng Nabi, kadang ditanya anja Kanjeng Nabi gitu nyaho. Ceu ari istri Kanjeng Nabi nu kadua saha? Ngahuleung teh nyaho deui wae. Ceu ari pamajikanna si Aldebaran saha? Hah? Oh si Andi begitu. Lamun si Nino pamajikanna saha ceu? Si Elsa. Ayo ditanya eta meuni nyaho. Gusti nu ampun. Ari mitohana saha mitohana si Andi teh ceu? Ngaranna teh si Mama Rosa. Nyaho kitu mah deui. Ayo ditanya anak Kanjeng Nabi pamajikan Kanjeng Nabi teh nyaho. Sok jak neng. Mana budakna di dieu?
Neng budak nanya. Ya Allah, ya Rabbana, hadirin rahimakumullah. Kadang kita mengaku cinta kepada baginda Nabi, tapi beki dia kurang beki dijauhkeun ka Kanjeng. Untuh wae na muludan. Coba lamun taya muludan beki pakem pisan ka umat Islam wau ka Kanjeng Nabi na, wau ka Allah na. So, ayeuna ibu bapak sekalian pergeseran zaman. Mungkin zaman canggih tapi akhlak semakin bejat. Baheula mah kiai ajengan ka mana-mana dina saku teh ngantongan tasbih ayeuna mah ibu bapak beres salat baheula mah likum cupa cipi teh leungeun teh neangan tas. Ayeuna mah buru-buru muka hap. Arek ka mana-mana bageula mah rek mangkat ka ditu ka dieu rek kegiatan teh laporan teh ka Allah. Heula ya Allah ya Rabbana rek mangkat rek usaha mudah-mudahan dilancarkeun bismillah tawakkaltu ala Allah. Ayeuna mah rek ka ditu ka dieu teh laporan kana hak. OTW Cijangkar budak. Pasang status. Kapungkur bupak lamun kuring ngaji ka ditu ka dieu beres ngaji. Jamaah pamuda-pamudi nepikan ini abring-abringan nyampeurkeun kiai mentar doa. Bageula. Pak kiai doakeun ieu nini teh musanda itu sabaraha tahun. Doana baheula minta doa kitu. Pilih pamuda doakeun abdinya abdi keur masantren hamna ilmu manfaat. Pilih ayeuna bae ka ustad doa abdi keur ngandung mudah-mudahan lancarkeun kandunganna. Baheula mah abring-abringan minta doa. Ayeuna kuring beres ngaji kamari di Bekasi Bu, di Banten beres ngaji budak ora pemuda ibu-ibu abring-abringan. Kiai naon? Yang selfie. Foto bareng. Ayeuna mah kitu. Mentakan punten ibu bapak sim kuring mah pang teresepna, pang embungna, pang horeamna di foto selfie jeung awewe nu goreng. Ibu bapak sadayana, maka Kanjeng Nabi ngadidik kurang sadayana, ngadidik akhlak, diutus ke alam dunia ini adalah untuk menyempurnakan akhlak. Teu aya deui ibu bapak sadayana akhlak utami nama ayeuna generasi penerus anak-anak kurang lamun teu dididik akhlak ti leuleutik, lamun teu dititipkeun ka pasantren ka majelis taklim, naudzubillah min zalik, eta anak bisa ngalawan kanu jadi kolotna di masa tua. Ku kaayaan ku carana masing-masing. Punten ieu. Di dieu judulna birrul walidain gawe hade kanu jadi kolot. Naon sababna? Sabab kolot mah hitungan kanu jadi anak betul. Ketika orang tua kaya segala boga fasilitas dinikmati oleh anaknya betul. Anakna kolotna beunghar, anakna jadi beunghar. Anak kaya budakna ge jadi kaya. Tapi punten ketika anakna beunghar belum tentu kolotna ka bawah beunghar betul. Sok ibu bapak loba kolot kana nyeri ku kakayaan kabeungharan nu jadi anak. Nalika bapana boga mobil, eta mobil difasilitasi oleh anaknya untuk anakna, lain kan saukur ayeuna dipakena doang nepi ka bengkelna, nepi ka ayeuna diusahakeun, dirapihkeunna, diomehana jang anak. Tapi nah, ketika anakna geus dewasa karake boga motor Mio, kita diantar ku indungna jang antar ka puskesmas mah yang disuntik. Wah, mama lu yang perek mangkat masih kena boga alasan lupa. Punten ibu bapak, ketika bapakna aya keneh anakna masantren, eta fasilitas teknis disiapkeun ku kolot kanu jadi anak betul. Ieu komo lamun ayeuna budak masantren keur sakola teu ieu jang bulanana, ieu jang jajana, ieu jang seragamna, ieu jang meuli kitabna geus disiapkeun ku kolot kanu jadi anak. Bo kolot beunghar anak ka bawa beunghar. Tapi teu saeutik anak beunghar kolot tanya nyeri ku anakna. Nalika ayeuna kolotna geus teu bisa usaha, geus pensiun ceuk paribasana diuk namprak model kieu siga jajalu. Jaba aya masalah di lemburna cek beja cenah boga budak teh cenah di ditu tinggeus usahana tinggeus lancar cenah di kota rek ngalongok cenah ka anak kitu. Eta ge aya masalah di lemburna. Kurunjung datang ka budakna di kota jang. Aya naon mak ka dieu jauh-jauh.
Nah eta kitu ieu bujang teh sejana cenah mah nanti usaha teh geus lancar geus aya kamajuan mah teh ieu Kang aya masalah aya kasus di lembur teh kasus naon mah nah eta buku itu dapur di imah di tukang eta teh panu batur meureun nanti di pager nanti ku tetangga yang dibayar cenah 5 juta tamak macet rek nyelang heula we ka ujang 5 juta bahasa nage nyelang kolot lain menta nyelang da sil kasinggung jadi anak sok 5 juta heula we nyelang apakah langsung dokter tolong eta anak anu jadi kolot ngaranying heula heuh mah terus aing ka luhur harap dapat ieu ya Allah ising barang ngomong kieu ieu salah kuring nyarita salah ngan teh heulaan ibu bapak ayeuna nu jadi pertanyaan ayeuna kenapa anak ayeuna urang model kitu ketika ayeuna urang didinyirin ku anak kade tong kanyalakeun anak pariksa heula diri urang kadang urang sok ngantep kana jadi anak bukan maka lamun anak hayang berakhlak hayang pinter hayang bener tong diantepkeun atuh sok ayeuna aya majelis talim aya pasantren sedang ngaji kadinya kadang urang sok berasa belah mata atuh da kita ini pas suka memandang sebelah mata ari jang urusan umum sekolah umum kalau teh nepi ka bebeakaan tapi untuk urusan agama kadang suka memandang sebelah mata saya tidak membeda-bedakan saya tidak mendikotomi sabab kieu kuring S3 lupa S3 SD SMP SMA punten lupa di SIM kuring lamun asup KTK itu biayanya 1,5 juta lebih ka 2 juta ya nama daftar KTK per bulan 150.000 dibayar kira-kira newak balon 5 bucak hiji tinggal 4 dianterkeun ku indungna ditungguan budak teh jajan budakna 3.000 indungna mah 15.000 tapi lamun budak ibu ka majelis taklim ngaji dur magrib sok dialanterkeun tara urang teh sok berasa belah Pak ari jang urusan umum anak mau ujian SMA kolot teu boga duit nepi ka barang injem betul anak mau masuk perguruan tinggi orang tua teu boga duit nepi ka gelang dijual anak arek ujian perguruan tinggi mayarna jutaan kolot teu boga duit nepi ka gelang dijual anak mau wisuda arek ayeuna skripsi rek wisuda menang gelar S1 S2 kolot teu boga duit nepi ka kalung dijual betul tapi ayeuna jawab sing jujur aya teu kolot indung bapak nu ngajual gelang ngajual kalung jang mayar guru ngaji aya eueuh beda molotot peta iuran 10.000 sabulan sakali jang mantuan mayar listrik di majelis talim di pengajian eta ge jang budak nanu ngaji kumaha ngomongna geus ya eureun ku ngaji ka ustad eta ustad eta mah matre oh pak ustad bi jelema atuh ya Allah ya Rabbana punten ibu bapak jangankan kita pengen anak yang soleh dan soleha anak yang berakhlak bu hayang kieu hayang kieu di pasar di terminal di SPBU mayar apa teu mayar teu kieu ge mayar komo boga budak hayang soleh tuh di terminal hayang kieu mayar Pak dibanderol hayang kieu kencing 500 berak 1.000 gitu teh nu mulus nu muncul mah 12,5 mayar terus kuring rek ngaji ka Lampung di Bakauni tah di Bakauni hayang kieu teh mayar kan murah di ditu mah di Bakauni masa kali kieu teh gope mayarna beres kieu asomkeun duitna 1.000 cek nu jagana manggung ulanganna heuh nya gope deui geus kana kieukeun deui we coba eta aya pulangan di kana kieukeun deui aya geus nyaah tuh gope-gope asal deui kan jero ngadon-ngadon ngapulang suka ieu Allah ya Rabbana dangukeun Bapak kalau kita ingin punya anak yang soleh dan soleha lihat dong ulama-ulama dahulu bagaimana ulama-ulama besar mencontohkan kepada kita semua untuk meraih ilmu yang manfaat jadi akhlak nanu saya sehingga kanjeng Nabi lihat bagaimana Imam Ghazali Imam Ghazali itu ulama besar ahli tasawuf kabeh pasantren di mana-mana banyak yang mempelajari kitab Al-Imam Ghazali di antara Ihya Ulumuddin. Siapa yang mencetak beliau menjadi ulama besar? Bapak. Eta Bapak Imam Ghazali ulama besar sanes bupak tukang dagang.
Tapi di mana ayeuna hasil dagangan tukang ngesol sepatu, tukang dagang hasil dagangan komo lamun seueur mah 50% bagikeun ka kiai, ka ustad, guru-guru ngaji, tapaul hayang boga budak anu soleh, ahli ilmu. Lamun ayeuna ngaji di mana-mana keur dagang Bapak Imam Syafi'i mah, Bapak Imam Ghazali keur dagang aya pangajian eureun heula dagang. Hadir ka pangaji keur dagang aya pangajian eureun dagang hadir ngaji. Urang mah kadang tibalik. Aya pangajian ngadadak dagang. Eta bapada Imam Ghazali bu. Eta keur dagang teh eureun hadir ka pangajian ceramah ngadengikeun we. Bari hadir ngaji tiap hadir ngaji nah doa ka Allah ya Allah ya Rabbana. Bari neuteuk ka kiai teh. Abdi nyuwunkeun ka Gusti Allah mudah-mudahan putra abdi sing dijadikeun ahli ilmu, sing dijadikeun ahli fatwa siga Syekh keur maparingan fatwa ayeuna ya Allah, sing dijadikeun ahli anu saleh ya Allah. Tiap hadir ngaji kitu ngadoana ka Allah. Dijabah ku Allah. Nuka hiji Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali menjadi pakar tasawuf. Nuka duana Syekh Ahmad menjadi juru dakwah. Tuh lihat bagaimana Imam Syafi'i, ulama besar Imam Syafi'i, ahli fikih, urang rata-rata nu hadir di dieu ieu bermadzhab Imam Syafi'i. Anu Imam Syafi'i mah sok aya marhabaan lamun ayeuna subuh teh aya kunutan bener. Mun tahiyat teh sok ieu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah lempeng kieu. Sabab tahiyat teh aya rupa-rupa eueuh. Pomo lamun ulin ka kota Makang, ka lieur. Aya nu muir kieu tahiyat. Aya nu kitu aya? Iya. Aya nu lempeng kieu aya? Aya. Nu bener nu mana? Nu kieu apa nu kieu? Salah duanana ge. Nu bener mah lain nu kieu, lain nu kieu. Nu bener mah nu kieu kaluhur ping-ping kieu tah. Atuh maknya setaya tahiyat kieu. Kemudian di ditu na tahiyat. Tahiyat teh ngaranna aliran sesat nu tahiyat. Ieu balik deui Bu Pak. Ieu urang keur nyarioskeun Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Bahkan dina kitab-kitab Imam Syafi'i di antarana syarat sah salat teh rukun salat di antarana urang teh kudu niat. Niatna kudu diucapkan apa henteu? Teu kudu. Da ari niat mah dina hate. Ari usoli niat apa lain? Niat apa lain? Lain niat usoli bukan. Usoli mah lapan niat wa malu. Kalau tempatna niat mah dina hate wa talafuz biha sunnah. Ngucapkeun niat hukumna sunnah. Jadi niat mah eueuh lain na buntu na kolbu budak orang kolbu lain kalbu. Budak orang mah di dalam kalbu mah anjing atuh. Kuring lain dinakit setik-setik kudu dibenerkeun. Ibu bapak ulah betah lamun sare saenak-enak ngarempol bae. Nini aki ulah betah lamun hirup teh bongkok kieu. Ngan lamun dibongkokeun ku Allah kudu syukuran tong arang-arang. Aing mah geus dayang ka madrasah. Geus dayang anjing. Kunaon kitu? Anu dibongkokeun ku Allah. Kira-kira ari bongkok ka hareup apa ka tukang? Heuh eta teh syukuraneun bongkok ka hareup. Coba lamun ka tukang siga kitu. Teu ngadeun aku tah mana kudu sumbujan. Ye, balik deui. Mazhab Imam Syafi'i talafuz niat make usul. Ibu bapak lamun keur salat osok usoli osok teu meunang keur salat usoli. Mun arek mah salat. Rumahnya keur usoli. Sallallahu liman hamidah usoli. Beres-beres aku salat. Ieu keur nyaritakeun tata cara salat Imam Syafi'i siga kitu Pak. Ieu nyaha jadi carioskeun ngarah kurang daraek sabab salat teh hukumna wajib maka nitah jalma salat teh hukumna haram. Teu meunang nitah jalma salat mah cuma jalma salat gitu. Ulah kita jalma salat. Coba tatangga keur salat bismillahirrahmanirrahim. Coba tulungan pangulih nulanggaskeun salat. Teu meunang kita jalma salat. Bereskeun salat.
balik lagi. Jadi ngacapak gitu. Kembali lagi mah bunga sadayananya amin. Usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal qiblati. Ayo mustaqbilal qiblat aja. Ya. Usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal ka'bati. Ayo mustaqbilal ka'bah ya. Nu bener nu mana? Kiblati apa kabati? Kiblati apa kabati? Nah, naon alasan dalilna? Punten musim kuring dibejakeun di dia sabab keur ti payun mabu daerah sim kuring Cigomong ke Baladi nepi ka Cicurug rame gara-gara ieu. Cek kieu ieu salat kudu mustaqbilal kiblat, cek nu ieu kudu mustaqbilal Ka'bah. Nu bener nu mana? Mentakan musim kuring dibejakeun supaya tidak terjadi kembali yang namanya kontroversi gitu. Oh kontroversi eta. Supaya tidak terjadi kontroversi buka ya dangukeun sarah sasolat teh diantarana hiji kudu bersih pakaian badan tempat tinana diantarana najis teh seperti ayeuna awak urang diletak ku anjing najis apa henteu najis naon ngaranna najis mugola ari mugola teh najis anu berat di kumbahna kudu ku cari di kumah mah di mana-mana. Aku borodok di kumah mah ku cari kan. Ngan salah saeuna diusap make tah. Ta eta teh najis kana kusik aya anjing itu ke dia letak awak urang. Di anjuran Imam Syafi'i seperti itu. Makanya kade ibu bapak bersih ibu bapak ke sholat imam bapak sholat di masjid tiba-tiba aya anjing asup ngaletakan sukuna sahde sholatna. Nah, makanya sah, mentakan sim fokus tadi di kuring murah. Pemalaun baik dengekeun kecil. Aya jalma keur sholat tiba-tiba aya anjing asup ngaletakan suku. Suku saha? Biasa nyebut anjing. Hiji tah, hiji. Dua, syarat sasolat tong jauh-jauh dina kitab Safinah nu sok diaji ku budak urang. Wayas takbilul kiblat. Tah. Wayas takbilul kiblat eta mah wayas takbilul jeung yang hadap jalma kiblat ka kiblat jadi mangkul bi. Mustaqbilal kiblat ti eta mah. Kudu pilih. Tah hadirin rahimakumullah. Jadi geuninganna dina Safinah tong jauh-jauh syarat salat teh nyaeta nyang hareup bukan mustaqbilal Ka'bah tapi mustaqbilal kiblat. Cuman bukan berarti anu mustaqbilal Ka'bah salah. Oh tidak salah. Kenapa? Sebab kiblat arah yang dituju ketika sholat patokan kiblat ngaranna Ka'bah. Sagala rupa ge kudu aya patokan kiblat teh ngaranna Ka'bah. Ngan di urang mah nyang hareupna ka belah kulon. Tah nu teu meunang mah usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal kulon eta nu. Jadi mustaqbilal kiblat, mustaqbilal Ka'bah menang duanana menang. Man teu menang duana. Are kiblat dari Ka'bah. Ngan di urang mah mustaqbilal kiblat. Naon sababna? Sabab mustaqbilah teh menghadap cek situkul arwana. Yang namanya menghadap itu kudu pahareup-hareup empat mata. Bapak RW menghadap Bapak Lurah berarti empat pahareup-hareup. Bapak Jokowi menghadap Pak RT berarti pahareup. Lamun urang di mustaqbilah Ka'bah menghadap Ka'bah na aya hareupeun. Lantaran kaya hareupeun di urang mah mustaqbilal kiblat. Tapi ibu bapak sholat di Masjidil Haram Ka'bah aya hareupeun ka gara mustaqbilal ka. Nah, kartos. Nah, tunggu geus dikaharti mangajina. Kartos aja. Nah, aing tadi kakang-esang-esang nerangkeun teh kaharti cenah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, kembali deui ieu keur nyaritakeun apakah kaifiah Imam Syafi'i. Eta Imam Syafi'i umur 7 tahun hafal Quran, katalar Quran. Di dia aya umur 7 tahun katalar Quran aya henteu. 50 tahun di ayat can bejuseun maca Quran.
Umur 9 tahun katalah kitab Al-Muwatta Imam Malik. 15 tahun jadi bukti di kota Mekah. Ketika masantren di Madinah di Imam Malik. Imam Syafi'i pinter bu, saking ku pinter-pinterna banyak yang kagum dengan ilmu Imam Syafi'i. Nepi ka mere hadiah pak, mere cenderamata, mere kado ka Imam Syafi'i, nepi ka numpuk eta hartana pamere dibatur ke masantren. Hiji waktu Imam Syafi'i sono ka ibuna mulang ka kota Mekah dibawa harta menang pemberian ke masantren teh nepi ka digulung lagi ku sabaraha puluh onta. Tapi ka kota Mekah gendleung rame kurang Mekah heboh cek kurang Mekah. Woi aya Syafi'i balik masantren bawa harta loba duit nage loba. Tapi kabar ka ibuna kumaha pak ningali kaya Imam Syafi'i siga kitu. Apakah senang bahagia? Bentuk pak ambek luar biasa ka Imam Syafi'i. Tungtung nak mutus putusan aya naon mah bejakeun ka Syafi'i geus heboh di kota Mekah manehna balik masantren bawa harta loba model kitu mama teh sudi teu ridho maneh balik masantren bawa harta loba model kitu bejakeun ka Syafi'i bagikeun ka batur teu sudi teu ridho balik ka imam bawa harta loba. Akhirna ngadang ibuna bendung dibagikeun eta harta ka masyarakat Mekah. Imam Syafi'i mulang ngacaukeun ngajingjing kitab jihad. Naon sababna indungna nepi ka kitu ka Imam Syafi'i bakat kusieun indungna robah paniatan Imam Syafi'i masantren lain neangan ilmu jadi neangan duit. Kitu Imam Syafi'i mah beda jeung urang. Urang mah nyakolakeun budak masantrenkeun budak dina otak urang naon? Duit. Udah ke sana sekolah, sana masantren, ngarah naon kan itu ngarah babari neangan duit. Ku sakola nate, jadi dan bisa daftar gawe, bisa daftar gawe mah pun bisa usaha kan itu nate kan mudah-mudahan we loba hartana bisa jadi jalma beunghar. Orientasi nate ka dinya. Tungtungna ku sakola teh nu ditang teh lain ilmu ijazah. Ijazah menang bodoh na anggar. Mun baheula mah budak teh beres sakola teh menang STTB nya Pak, sakola tamat tapi belekung. Makana punten ibu bapak, kunaon atuh cenah pautan budak kadi teh disakolakeun ongkos dipasantrenkeun ongkos tapi buadungna luar biasa. Pariksa niat urangna. Kadang urang mah niat nyakolakeun budak masantren ku budak teh kitu ye. Nyakolakeun budak masantren ke budak mah seunah neangan ilmu bikin kabodohan ngalaksanakeun parentah Allah supaya jadi jalma bener. Lain cenah beunghar. Da beunghar mah kakaitan jeung bodoh pinter beunghar mah teu aya kakaitan jeung otak bupak tidak ada. Punten ku simkuring ge gaduh yayasan Pak. Saya mengajar Pak di SMP di SMP simkuring ngajar. Tapi lamun simkuring ngajar di sekolah eta anak didik simkuring siswa-siswi simkuring teu aya unggal tahun ge anu tara naik kelas sadari anak kuring mah ditaekeun kabeh nu bodoh nu pinter kabeh ditaekeun. Cek ustaz nu lain susah si eta mah bodoh tong ditaekeun. Cek kuring lamun teu ditaekeun ieu bakal dijamin bakal pinter. Lamun gara-gara teu ditaekeun bakal ngajamin pinter belum tentu. Nya bodoh, bangor, badur, budak batur mayar tarak kali lila aing ngurus. Ah, gue aing ngurus taek. Oh, pancenah Pak Ustaz nih lain lagi boleh patus itu mah kumaha atupan guru nagi kurang ieu. Dan kurang ngalik nilai lagi lain dapat geus dikirim aluskeun ieu. Hitung-hitung sodaqoh. Punten bapak eta mah prinsip simkuring lah. Naon sababna? Sabab beunghar tidak ada kaitan jeung bodoh pintar. Beunghar mah kumaha urat nepi ka iraha ge kan. Beunghar mah kumaha urat. Lamun urat lempeng urat beunghar ngaranna nyekel besi jadi duit. So, nyekel sampah jadi duit urat lempeng. Tapi lamun urat bengkok urat balangsak da urat balangsak makang nyekal duit ke ludes we tara jadi nanaon. Nyakang tuh di Ciamis aya jalma buta huruf teu bisa maca teu bisa nulis tanda tangannya lempeng harung pareng kolang. Tapi miliarder buka pabrik sisir kerekam.
Bahkan cokoida bahasa Arab walau laukan atin arzakul lajani alal hijab, kalau seandainya rezeki berputar berdasarkan akal maka yakin binatang akan binasa sebab binatang terbuka akal. Tapi buktina munding lalintu padahal tepung si KSPSD aja. Lamun rezeki berputar berdasarkan akal, nu bodoh mah bisa dahar, tapi buktina urang osok dahar osok. Nah osok di dahar urang. Hah? Sarung lain nasi mah urang Jakarta, urang manaon jelema urang mah pan kuringannya nage urang naon sarung bener kita naik hidup kamu habis kayak gitu kayak ikut itu begitu error ngedetik ibu hadirin samu doa. Guys, balik deh hadirin rahimakumullah. Tah eta sistemna akhlak pasang niat lamun aya hayang boga budak anu soleh. Minimal nurutan akhlak Kanjeng Nabi dina sagala aspek kehidupan. Mana akhlak Kanjeng Nabi aspek dalam aspek kehidupan yang harus kita ikuti. Maka oleh karena itu kita beranjak ke bab yang kedua. Tapi sebelumnya kita lihat payung berikut ini. Bias. Aku mah teranyus sendiri lah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Mana akhlak Kanjeng Nabi di dieu contona teh meneladani akhlak Rasulullah. Minimal hiji aya akhlak dina agama. Aya akhlak dina keluarga. Aya akhlak dengan Sang Pencipta. Aya akhlak sesama umat manusia. Aya akhlak diri pribadi Kanjeng Nabi mulia. Minimal aya 5 Pak. Lamun kaburu kitu ieu. Nu kahiji aya akhlak Kanjeng Nabi dina agama. Bagaimana akhlak Rasulullah dalam agama? Rasulullah begitu sangat mementingkan urusan agama di atas kepentingan pribadi. Sehingga ketika beliau hijrah dari Makkah ke Madinah, sahabat Ansor berbondong-bondong nawarkan jasa ke Kanjeng Nabi. Cek sahabat Ansor, ya Rasulullah, silakan singgah di rumahku ya Rasulullah. Apa jawab Rasul? Tong pikirkan imah, pikirkan mas. Datang lagi sahabat yang lain. Ya Rasulullah, aku punya rumah 3 akan aku hadiahkan 1 untukmu ya Rasulullah. Apa jawab Rasul? Tong mikirkeun imah, pikirkeun mah mas. Datang lagi sahabat yang lain, ya Rasulullah, aku punya tanah luas akan aku bangunkan 1 istana untukmu ya Rasulullah. Apa jawab Rasul? Tong mikirkeun imah, pikirkeun mah mas. Jadilah Masjid Kuba di Madinah, Pak. Itu masjid pertama. Masjid Kuba di Madinah. Ya Allah, ya Rabbana, lamun akhlak dina agama, akhlak Kanjeng Nabi dina agama diturutan ku urang Pak. Rarasaan urang rek ngayakeun mulu dan rajaban syiar Islam moal hese neangandana teh moal Pak. Panitia moal nepi ka aprak-aprakan ka sawah moal. Borok pan aku panu ditagihna kalalabur ka sawah. Moal Pak. Ngabangun masjid umat Islam wa kaelekeun ku kafir, ngabangun tempat ibadah sarana agama pasantren mushola majlis talim masjid moal hese moal kaelekeun ku kafir. Lamun akhlak dina agama terbangun, kafir mah ngabangun tempat ibadah 60 kali 40 meter mah beres 5 bulan. Tapi kadang umat Islam ngabangun mushola 3 kali 4 meter 2 tahun pondas kita abis-abis. Ketika bubar panitia ribut, untung ibu-ibu na buat rangkit dibangun ku ibu-ibu beres 4 bulan. Bisaan ibu-ibu mana yang duit? Kumaha carana? Hah? Oh bener ngagotongan gentong ke tengah jalan. Pasang sepekar, ogor-ogokan ini. Ya Allah ya Rabbana, lihat baginda Rasulullah ketika jadi Masjid Kuba di Madinah Pak. Selesai ngabangun Masjid Kuba di Madinah, sahabat Ansor yang gembira. Cek sahabat alhamdulillah masjid geus beres dibangun. Pasti aya nama Rasulullah pikiran imah datang deui sahabat. Ya Rasulullah, kan masjid geus beres dibangun. Mangga aya nama kantun nyamutan bumi keun kami numpang bangunkeun aya Rasulullah. Apa jawab Rasul? Hedeng sahabat. Kaulah
arek ngabangun imah ukuran 3 kali 4 meter di pojok masjid. Cuman 3 kali 4 meter di pojok masjid Bapak. Tidak ada yang namanya laser spesial, kipas angin, kulkas, kursi itu aya. Kadang kulembing sarena oge bupa dina luhur palapah korma, lamun gugah katingali tilas palapah korma nempel dina pipina. Sampai kadang 3 hari 3 malam tetuang-tuang kuat kadi ganjel ku batu. Sampai ada sahabat yang mereka kehidupan Rasulullah lebih kajerit ada sahabat ketika melihat Rasulullah perutna diganjal ku 7 batu bakat ku lapar. Cing urang dieu Cijangkar aya teu saking laparna saking balangsak nepi ka beutengna diganjel ku batu aya. Urang mah diganjel ku 4 isu-isu. Jamna lapar pisang goreng kilo, lohor dahar beak 2 piring. Geus asar tukang baso ngalewat hantem deui samangkok. Bahkan urang Cijangkar mah najan geus ngabuapkeun kupat, lontong sayur sagede bantal ari can ngabuapkeun samu mah anger we cenah can nyatu. Betul? Karena Rasulullah akhlak dalam agama terbangun nanjarkan syiar agama Allah dijamin ku Allah. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Allah saware Allah oge mun arek Allah atuh kabeh ieu teh. Dieu we doang lah dieu mah saeutik. Sok sing bener atuh aja. Kuring kamari ngaji babarengan jeung Syekh Salman jeung Syekh Fikri Pak. Keur poe Minggu koli-koli internasional doang. Di Banten manehna ningalikeun Kiai abdi karep mulang ti Pakistan kamari di Afghanistan di Iran. Da eta aya ku aneh Pak ningali batur, mapa lamun ngaji Quran teh. Menukat harari mat Pak di luar negeri mah. Kuat khusyuk. Allahu Akbar takbir. Bari khusyuk takbirna teh. Urang makan simbolok tepuguh kadang. Itu mah khusyuk. Takbir Allahu Akbar. Tayyib. Urang mah teu bisa kitu atuh Allah dibarengan jeung hati. Ieu mah belah gitu bari nurutan. Tukang bari marang hakan, bapak-bapak bari urut Allah. Balikan deui darah meunang ganjaran babarengan jeung Kanjeng Nabi di surgana Allah. Hayang hayang. Ade, sok balikan deui 1 2 3. Ya lancar. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Jalma-jalma nu iman hijrah jihad di jalan Allah ku jiwa raga ku hartana maka bakal diangkat derajatna ku Gusti Allah jeung eta jalma bakal dipaparinan kabagjaan. Tong di Allah hande eta mah bahasa Sunda euy. Tadi dipitah cicing wae. Geus balik deui. Eta Kanjeng Nabi nanjeurkeun syiar agama Allah dijamin ku Allah a'zamu darajatan indallah diangkat derajatna ku Allah Pak. Makana hei ibu bapak urang Cijangkar korban jiwa raga harta tanaga kesang duitna 10.000 20.000 na sajutana niatan ayeuna dikorbankeun jeung peringatan Maulid Nabi sejak nazim ka Kanjeng Nabi nanjeurkeun syiar agama Allah tong hariwang moal diganti ku Allah dibalas ku Allah diangkat derajatna urang di ku Allah. So, apakah ayeuna urang gara-gara buludan aya nu nepi ka sangsara kuring mah yakin tambah rezekina diangkat derajatna ku Allah wa ulaika humul faizun diberek ku Allah kaluasan hate kabagjaan hate sehingga Kanjeng Nabi walaupun di rumahnya 3 kali 4 meter tapi beliau bersabda baiti jannati rumahku adalah surgaku imah leutik tapi jadi surga daripada imah gede tapi jadi neraka naon sababna luas hati Kanjeng Nabi lega hati. Sok ibu bapak kurang dipilih satu di antara dua
Mending imah lega hate sempit atawa imah sempit hate lega? Hah? Mana? Wah, golput eta mah. Golput, pertanyaan aja. Lamun dina pil kades mah calon 2 nyoblos nomor 3. Hate lega imah sempit atawa imah lega hate sempit? Hah? Ari hayang mah imah lega hate. Ngan lamun teu kitu mah penting hate urang lega. Nikmat bukan lega hate mah nikmat, Pak. Neunah lega hate mah. Sare deket kompor. Sare ngan saupun dina samak dina yogi dina tikar ke tibra we. Lega hatena ibu bapak. Ngagoler di saung di sawah ge tibra we. Lega hatena Pak. Luas hatena. Dibawa ka pangajian hees we. Lega hatena kok. Sudah bapak-bapak teh bapak-bapak mun Jumatan pan inget koma tuh nya. Lega eta hatena Pak. Tuh Kanjeng Nabi diluaskeun hatena ku Allah Subhanahu wa taala mata nomor hiji ieu bangun akhlak dina agama. Urang mah ibu bapak teu kudu siga Kanjeng Nabi ngabangun akhlak dina agama. Kanjeng Nabi mah datang ka Madinah, umat Islamna karak lo sabada urang saeutik can loba masjidna can aya. Urang mah dulur-dulur sa Islam salebun ieu geus loba. Masjidna geus aya, tinggal ngeusian ieu Mas. Mudah-mudahan beres muludan ieu sing langkung pinuh masjidna amin. Ketika sudah terbangun akhlak dalam agama, maka nomor kedua akan terbangun akhlak dalam keluarga. Agama hade pasti bu dina keluarga ya harmonis siga Kanjeng Nabi. Lihat bagaimana Kanjeng Nabi dengan Siti Khadijah harmonis bu. Bahkan ibu Siti Khadijah mah bu manja. Beda jeung ibu-ibu urang Cijangkar. Manja Siti Khadijah mah ka Kanjeng Nabi teh. Eta Siti Khadijah hiji waktu gaduh apel hiji dituak eta apel teh ku Siti Khadijah kerak-kerak siap sapotong Kanjeng Nabi suping diasongkeun ka Kanjeng Nabi Pak. Ya Rasulullah. Ada apa Humairah? Iya apa sapotong dari mangga tuang ku salira ya Rasulullah. Hebatna Rasulullah Pak dibawa eta apel. Jeung lucuna baginda Rasulullah digegel pas bekas gigitan Siti Khadijah. Gitu Pak biasakan di rumah tangga teh ngabongan harmonis teh kitu siga akhlak Kanjeng Nabi Pak Bu. Ulah dahar barang teh jeung salaki keur panganten anyar we. Oh, berpanganten anyar masalah kita siga raja bener Pak. Arek ka dapur ge dicarang. Arek ka mana Kang? Arek ka dapur heula. Ulah Kang ulah. Naon? Bau acuk. Bau asep jeung pika bau acuk. Oh, karasa Kang, karasa jeung kusim kuring keur mimiti nikah jeung permaisuri. Anu nyakit itu panganten anyar mah oh siga raja makan geus piring berdua eta rek kaluar imah hujan badan aya perlu jeung pamajikan hujan badan aya payung dua da eta payung dua teh jeung hiji ewang hayang satu payung berdua apa pamajikan nah maning satu payung berdua kata muraek kana lumun pamajikan tapi kana jalan leutik gedeblug labu ambil dua tapi kancing bajuna pamajikan teh lalesotan anjing cot eta kancing lesot Allahu Akbar keur panganten anyar salaki hayang dahar sangun saboboko disadiakeun hayang sayur asem samangkok disadiakeun hayang asin japu jeung pedah dipangmeuleukeun dipangmaiskeun hayang sambal dipangulakeun hayang lalap jengkol jeung peuteuy nage disadiakeun bahkan kobokan jeung serbet nage disadiakeun keur panganten. Tapi lihat 5 bulan 1 tahun kemudian mimiti leungit kobok nyengir dari masa sejalakina mah kobokan mana nasya kobokan kos panganten anyar bae pepekeun we kana cokor ngalah loba bulu bupak
Tuh lihat Kanjeng Nabi akhlak dalam keluarga harmonis, apalagi hiji kuduaan. Takkan sok amalkan ke bapak-bapak, ibu-ibu didik, ibu tak amalkan punya. Isukan beres ngaji, menelik apal hiji orang. Nah, itu ibu teh tasep sapotong, tasalah tidak tak asungkeun ke salaki. Kang, aya naon mah? Ieu ya apal urut mah ieu sapotong deui terus hakan ku sia. Kira-kira diterima moal. Oh, kulit mah yakin diterima nama. Diterima nanti gilir-gilir heula diputer. Disopak urutnya gegel itu. Disakara bies. Allah. Bahkan punten bupa eta akhlak Kanjeng Nabi Pak. Dina rumah tangga luar biasa Kanjeng Nabi kecuali model kieu tiba-tiba datanglah Sayyidina datanglah Siti Khadijah istri. Dipanggil eta istrina geulis ka dieu. Eta Siti Khadijah bukti simpen di atas pangkuan Rasulullah. Dilahun Siti Khadijah. Baginda Rasulullah dipengkan Siti Khadijah dipayung di dekat dari belakang romantisnya. Kemudian mastaka Siti Khadijah ditempelkan di atas paha Rasulullah. Diusapan rambutna Siti Khadijah bari pamacakeun Al-Qur'an. Indahnya. Lain Allah sok kitu kada maneh. Sok ieu ce bu ibu geus rumah tangga puluhan tahun jeung salaki. Pernah ibu dikun-dikun ku salaki teu? Pernah teu? Pernah eta diusap rambutna bari pamacakeun Qur'an pernah apa henteu? Sieun eta jawab. Lain henteu lain moal we moal. Tong diarep-arep ka nyeri-nyeri hate. Ya Allah, eta Kanjeng Nabi keur ngalagun Siti Khadijah teh. Tiba-tiba datanglah Sayyidina Umar bin Khattab. Eta Sayyidina Umar pas ningali Kanjeng Nabi keur ngalagun Siti Khadijah kaget Pak. Ya Allah, ya Rasulullah, Ina Khadijah akhlak anjeun kabojo anjeun ya Rasulullah. Kami ke sahabat-sahabat Kanjeng Nabi, reng-rengan sahabat can bisa ngalaksanakeun akhlak jeung keluarga jeung bojo siga anjeun ya Rasulullah. Tapi anjeun mah indah cida akhlak jeung bojo pot kadilahun diusapan mastakana cek Kanjeng Nabi. He dangukeun Umar. Lamun anjeun hayang apal amal nu keur dipigawe ku kami ayeuna, Allah bakal ngahampurakeun dosa kami saberat pamajikan anu aya dina lahunan kami. Makana ibu-ibu, makana pak lamun bapak boga pamajikan gendut montok pahe tong dihina tong pak. Aset eta teh aset berharga. Investasi akhirat kita aset. Semakin montok pemajikan semakin bertambah kiloan pemajikan bapak, maka akan semakin bertambah dosa bapak nu bakal dihampura ku Allah. Asal kuat mangguna we. Makanya ngagukeun ka ibu-ibu, tak ibu-ibu nu gararendut marah rontok ayeuna mah sing pede. Sing pede dong leutik hate, sing gede hate. Ulah kalakah diet nu marah rontok teh siga disimpulin ibu-ibu marah rontok kalakah darah diet. Kunaon diet? Hayang ngabegangan Pak Ustaz cenah ngarahi teh. Kunaon atuh ngabegangan ieu lemakna banding ku cuma. Eta belaan taradahar kejo. Samu ge geus teu didahar. Daharna naon atuh nya cuma cenah daharna buah-buahan we da teu meunang ngadahar sangu cenah ngedahar buah-buahan ngarah ayeuna uluan awakna cek kuring emang cek lamun ngadahar buah mantak ngaleungitkeun kana lemak murukeun kana awak nya apa Ustaz cek saha cek dokter. Waduh dokter mah tempo King Kong gajah akanan buah-buahan. Ya,
kuring nebejaan ka ibu-ibu ya. Ya ibu-ibu nu mararontok, sing pede we ayeuna mah sing pede. Lamun ayeuna hayang megang kumaha carana gampang, lamun ayeuna diet hayang megang lemakna laleungitan gampang kumaha carana mandina make sunlight. Apa sunlight teh? Tah eta ku sunlight. Naon sababna make ku sunlight? Sebab sunlight itu membasmi lemak yang membara. Jadi nomor 2 naon cenah bangun akhlak dina keluarga. Lamun ibu bapak akhlak agama hade, akhlak dina keluarga nage sae, maka babarengan mayun babarengan ka Allah Sang Maha Pencipta. Atuh salakina soleh, pamajikanna soleh, bakal hampang dibawa ibadah ka Allah. Maka katilu aya akhlak dengan Sang Maha Pencipta. Akhlak jeung Allah Subhanahu wa taala. Kumaha akhlak Kanjeng Nabi jeung Allah Subhanahu wa taala? Kanjeng Nabi mah boga punten tarasul adab ka Allah. Ongkoh urang mabuk makhluk Allah tapi kadang terus terang urang sok suul adab ka Allah. Kanjeng Nabi mah tarasul adab ka Allah. Kumaha carana? Hidupnya selalu mengikuti apa maunya Allah. Ya mun urang hirup hayang tenang, hayang tentrem kudu kitu prinsipna siga Kanjeng Nabi. Hirup teh nuturkeun ka hayang Allah. Ari urang mah pan sok dibalik Allah dipaksakeun nuturkeun ka hayang urang. Ketika rencana urang teh jumpon teh, ketika rencana gagal, ambek-ambekan maidong Rasulullah. Paneta teh meunang seolah-olah nyalahkeun ka Allah. Padahal pada hakikatnya akhlak urang jeung Allah, urang mah tanpa daksa hidup dihirupkeun ku Allah, maot dimaotkeun ku Gusti. Maka urang hirup nuturkeun ka hayang Allah. Sok, urang hirup nuturkeun ka hayang Allah apa ka hayang urang sih Pak? Ka hayang Allah ka hayang urang? Ka hayang Allah lain ka hayang urang da, ka hayang urang mah budak. Urang ya hayang mah kopi itu tapi da. Geus we kumaha Allah. Bupa urang teh hirup nuturkeun ka hayang Allah. Kuring rek nanya ka urang dieu. Ibu bapak urang Cijangkar lamun ditaros sadayana hayang miskin hayang beunghar. Jawabna pasti hayang. Urang mah sadayana hayang beunghar. Hanya baginda Nabi yang hidupnya ingin miskin bupa. Dugi ka Kanjeng Nabi mengadoana ka Allah, ya Allah ya Rabbana Allahumma ahdini miskinan. Ya Allah hidupkanlah aku dalam keadaan miskin. Wa mitni miskinan, matikanlah aku dalam keadaan miskin. Wahsyurni yaumal qiyamati fi zumratil masakin. Matikanlah aku dalam keadaan miskin ya Allah. Lamun ieu doa dibaca di araminan moal. Komenda miskin doa. Urang mah kabeh ge hoyong beung. Tapi nu miskin aya apa henteu? Seueur apa henteu? Tanya nu miskin, aja akang. Ari aja akang hirup hayang miskin hayang beunghar. Jawabna pasti naon? Hayang beunghar atuh. Tanya deui, kunaon atuh kalah miskin? Mane hayangna beunghar tapi kalah miskin? Kalah bin. Sabab urang hirup lain nuturkeun ka hayang urang, hakikatna nuturkeun ka hayang Allah. Hoyong panjang umur penuh umur. Urang mah sadayana ge hoyong panjang umur. Hoream keneh karena mau teh betul Pak. Jangankan orang kaya, jangankan jalma beunghar Pak, nu balangsa, nu miskin, nu sangsara ngadoana ka Allah minta hayang panjang umur betul. Allahumma tawil umurana, ya Allah panjangkanlah umurku ya Allah. Padahal cek kuring bu Pak, nu balangsa mangadoa ka Allah tong minta panjang umur. Aku kumaha lamun diijabah ku Allah, leuwih heula mun balangsa. Ngadoa mah hayang berkah salamat we nya. Najan urang hayang panjang umur, cik Allah kudu panjang umur. Teu saeutik jalma hayang panjang umur, nepi ka geuning saeutik dibawa ayeuna ka dokter pribadi. Dokter pribadi teu narima, ieu mah kena ditanya ka RSCM, dibawa ka RSCM. RSCM teu narima, nepi ka dibawa ka Singapura siga Sinolga saputra.
Ari peteh nganon maot di ditu hayangna panjang umur cek Allah kudu panjang umur. Jeung teu saeutik jalma nu hayang pondok umur, cek Allah kudu panjang umur. Panjang umur we Pak. Sim kuring ngaji ka daerah Karawang nyaritakeun kautamaan Mekah Madinah beres ngaji aya aki-aki ngaguguk ceus. Umurna 85 tahun Abah kunaon ceuk. Pokona Abah mah harapan Abah hayang maot di Mekah. Pokona Abah mah kudu maot di Mekah. Tapi kalieur anak-anak maradi dapat kumaha cenah ieu Abah teh da kolot ieu mah hese diubaranna. Lamun geus makakeun ka ditu makakeun ka ditu cenah pan hese kan lempang da geus. Atuh nyewa mah gotongna cenah. Ngogotong mah dua abdikeun di luar ka ditu geus daftarkeun we umroh ka ditu daftarkeun umroh. Ninggal waktuna mangkat umroh. Masyarakat turun da kasepuhan. Tapi kacamat ge turun tangan diumumkeun sampaikan ayo para wargi sadayana masyarakat. Urang anterkeun Abah urang kasepuhan urang sadayana rek angkat umroh ka Mekah. Ayo urang anterkeun ku sadayana hitung-hitung anterkeun ka kuburan sabab rek paeh kitu. Eta naik kana mobil digotong, turun na mobil digotong, naik kana kapal digotong, da hese leumpang. Geus kolot turun na kapal digotong, geun toa digotong. Cuk nu ngagotong di aki-aki rah rek paeh. Gotong poe bingung cenah ka. Geun toa digotong, cuk nu ngagotong urang paehan we. Lamun dipaehan urang ke urusan jeung kepolisian riweuh di dieu mah. Iki sos wah riweuh ieu santapkeun ku maklumna we balik deui ka dieu. Yang mau di ditu remote sama di dieu. Naon sababna? Urang hirup lain nuturkeun ka hayang urang nuturkeun ka hayang Allah. Jadi keakhlakan jeung Nabi kitu. Mun urang hayang senang kita ikuti maunya apa Allah. Ngan urang mah diparentahkeun teh nyareat, diparentahkeun usaha, ari hasilna mah nuturkeun kumaha Allah we. Tapi aneh ibu bapak, ongko urang hirup nuturkeun ka hayang Allah, tapi masih keneh loba jalma anu sieun keneh ku salian ti Allah daripada ku Allah. Loba keneh jalma anu nurut ka salian ti Allah daripada ka Allah. Sok ibu bapak. Ika riweuh kamari mah gara-gara Covid-19. Masjid ditaruh tuh. Ya Allah, teh ditutup ke jalma teh hese kumaha ditutup. Atunya narurun sararea eta dibang ditutup riuh deui masyarakat. Goblok pemerintah masjid ditutup. Ningang dibuka areueuh deui. Jelema hayangna kumaha. Allahu Akbar ibu bapak. Nepi ka riuh gamari. Alhamdulillah sing kuring katulunan mulut gamari bisa keneh kang beres mulut derajat 100 panggung buatal total. Kita pegang pamajikan aing. Untuk kemana-mana kulit dia menjedok we di istiqomah. Corona negatif pamajikan positif. Alhamdulillah beres corona teh boga budak. Ibu bapak na urang masih kene loba nurut ka salian ti Allah. Sok sim kuring rek nanya ka ibu-ibu. Pak, bapak, ibu leuwih keneh nurut ka Allah apa ka dokter? Nurut ka Allah apa ka dokter? Sok buktina mana? Bapak didiagnosa ku dokter. Ibu didiagnosa ku dokter, dipariksa cek dokter. Punten ibu. Aya naon Pak dokter? Ieu ibu teh boga panyakit getih luhur. Olehna kan divaksin. Lapan urang Sunda. Geus getih luhur. Darah tinggi mah urang Jakarta. Para resep ngomong Indonesia. Karena geus ngomong Sunda. Model kuring boga budak umur 2 tahun karek bisa apa-apayan lelempangan muncek. Kolot baheula mah ngaranna teh lelengkah. Halo, suku. Pangku suku sedaya itu halu. Lelengkah suku. Lamun lelengkah halu kumaha ngajawab. Aya jamaah di Jakarta nyakeun pausa sekarang sudah bisa apa ya? Kuring bingung ngajawabna. Naon bahasa Indonesia lelengkah halu? Tadi jawab, oh Pak baru bisa melangkah-langkah ulang kan. Lalu ulang kan. Ya Allah, ya Rabbana. Jadi kadang alhamdulillah Pak bahasa Sunda teh. Dari simpurin pan ngomongin tadi berenang ngaos di kamari geus di Garut, kamari nade di Banten. Ini kuring ka Banten deui Pak. Anjeun teu nanyakeun oge ieu mah ngabejaan.
rada teraros Pak waktu. Eta panitia tak tadi nelponan we kiai kumaha ieu teh kabarna kita cek teraros cek sadaya di masa keluarga. Oh putra putri ge sami. Mohon sami nuju teraros. Ari istri kumaha? Oh istri mah raos. Kali deui ah. Eta ibu didiagnosa ku dokter, bapak didiagnosa cek dokter ibu boga penyakit darah tinggi, wayahna nyato ngadahar daging domba, getina beusing naik, loba nu nurut henteu. Da loba panu nurut eta Pak. Belaan mulu dan loba daging domba teu nahakan saya mah naon beusing naik cek dokter ulah. Cing kira-kira ku di pantangan teu ngadahar daging domba saumur hirup urang bakal hirup salilana di alam dunya moal. Waktu nama mama bersih di pantangan rek divaksin teu divaksin waktu nama mama maot sok entah rek divaksin heuh teu divaksin kitu nana dah divaksin teu divaksin pasti mah maot siga kuring Pak kuring didiagnosa ku dokter cek Pak dokter Ustaz naon Pak dokter hari Ustaz sok ngarokoknya saya mah jago kana ngarokok mah Pak dokter eureun nah maksudnya orang kudu ngarokok sakaleungka. Ngarokok teh bahaya Pak Ustaz, bisa menyebabkan kematian ngaganggu kesehatan Pak Ustaz. Cek kuring ari dokter sok ngarokok tah. Ya tara Pak Ustaz. Ari Ustaz, saya mah jago. Eureun geus ka Ustaz, kumaha coba lamun pae? Ya tah aja teh aya korek ieu pae. Eta dokter sok ngarokok tara. Tara urusan saya mah cing tak goreng rek nanya ke dokter nanya naon dokter nu tara ngarokok bakal hidup salilana di alam dunya moal ya moal Pak Ustaz dokter naon mah maot nudun pae nu tudun ge pae cek mending mudun kuring di Cigombong daerah Cibunayun aya aki-aki umurna 108 tahun keur buludan papangih jeung simkuring eta 108 tahun kuat tudunna Bang masih kena ngarokok ya, bang berdua siap boy. Rokok naon sampurna hejo. Teu dicarang ku abang ngarokok eta ku dokter teu dicarang ngarokok aya abang geus kolot kitu. Ah, jang geus leuwih 50 dokter nyarang anu. Eta dokter dulu 50 teh geus parara. Punten ibu bapak ieu kuring lain kita ngarokok lain maksudna ieu mah keur nyaritakeun urang teh hirup nuturkeun ka hayang Allah hirup paeh mah lain udud Pak sok we udud mah udud gitu sok teu naon hirup paeh mah kumaha Allah lain kita ngarokok lain kade da tetep ngarokok mah hukumna mah makruh makana kade Pak kade bersih di dia aya keneh kiai ajengan ustad nu masih keneh ngarokok haram hukumna jadi imam Pak haram atuh masih keneh ngarokok jadi ini orang gila ngarokok atuh manya sedeng bari imaman kieu jadi kali sekali-kali ngareh tereh geus paling biasa lagi lamun jagoan elek geusan gitu. Hadirin rahimakumullah. Hadirin rahimakumullah, tah ieu teh ngaranna sesuai kahayang Allah jeung kahayang sorangan. Bisa hadirin rahimakumullah tak urang mah diperintahkeun ku Allah teh usaha sateker ka bapak ka kebon ka sawah ka pasar eta ge amal ibadah diperintahkeun ku Allah anu ka kantor mangga anu ka pasar mangga anu nyupiran heuh bae ngan cek Kanjeng Nabi cek keterangan cek ulama sawabul himam la tahrubu aswarul akbar sagede-gede kahayang jeung cita-cita urang moal bisa ngadobrakan takdir Allah silahkan kita punya keinginan tapi Allah yang memutuskan tak akhlak model gitu pake Pak siga Kanjeng Nabi akhlak jeung Allah tong nepi ka sul adab ka Allah mentakan ibu lamun loba kahayang teu kacumponan
ulah ngabaeudan tatangga musuhan mitoha. Allah aja kerjasama. Bapak ibu loba kahayang tong ngajauhan dulur, tong nepi ka ngabarerang ka dieu ka dieu ngabarerang kana Allah aja kerjasama. Komo ibu tak kuring di dieu. Loba kahayang teu kacumpuran ka desa laki tong dianggap musuh sepula. Capek ceuk lamun salaki dianggap musuh capek. Komo boga imah leutik jabah heureuk. Unggal leutik unggal meuli papang ieu. Di dapur aya musuh. Asup ka WC. Buat aku keluar ke sana. Sedangkan saya dari musuh. Asup ka dapur aya musuh aya di dieu. Capek. Ieu akhlak yang Gusti Allah pake upak nu mere kahayang Allah. Nu mere cita-cita Allah, nu mere gering Allah, nu mere kasusah Allah, anu nyieun cagerna Allah, anu ayeuna mere bongbolonganna Allah, anu mere harapanna Allah, anu penta ka Allah, balik ka Allah, tong kasalian ti Allah. Ongko urang teh dihirupkeun ku Allah, dimautkeun ku Allah, nu mere kahayang Allah, tapi ketika ayeuna loba kahayang kakak mengkol. Mengkol di masjid, mengkol di majelis taklim. Kalakah ieu muja nu panghadeuna mah geus muja ka Gusti Allah. Tong ka sagara ka lautan ka manana balik ka Allah. Urang loba kahayang loba cita-cita ngajerit tengah peuting. Ibu teh hudang di peuting, bapak hudang di peuting nyari ka Allah. Da osok urang hudang di peuting osok. Naon? Geus baca. Geus diih kakara. Aku ombe heula Tuhan ini jarok kurang dia geus langsung sare ombe nya. Geus ombe kakara. Make calana. Kurang ada setrek. Geus make calana kakara we leumpang heula aek sare di WC tadi. Beki-beki erok ngaji. Hudang ti penting ibu bapak Allah resepeun. Urang dibere kahayang, urang boga cita-cita. Pake akhlak jeung Allah. Yakin Gusti nu mere kahayang teh Gusti nu mere cita-cita Gusti. Atuh ulah nyumputana di Gusti. Ngan Gusti resep ka jalma nu menta ka Gusti. Maka hudang ti penting nyari ti penting ngajerit ibu tengah penting. Ya Allah ya Rabbana. Tengah penting kejemplang-jempling batur ke seret ibra abdi nyaring sejarah. Abdi minta ka Gusti ya Allah. Salaki abdi teh babarikeun milik rezekina, gampangkeun usahana lobakeun duitna seueurkeun artosna. Ya Allah. Abdi hayang baju anyar ya Allah. Lain heureuy eta. Lain heureuy Pak Allah betaheun resepeun digitukeun pancen Allah dina Al-Qur'an. Walladzina yabituna li rabbihim sujadaw wa qiyama. Zaman udah kudang ti penting mah bakal diperhatikan ku Allah. Boro-boro ibu bapak anu tukang salat, tukang haji, tukang ngadoa, bangsat we bangsat ari teh kudang ti penting mah beunangan. Aduh, kemudian kurang beunahnya. Jadi hadirin rahimakumullah, nomor katilu pasang akhlak jeung Gusti Allah. Tah nu kaopat akhlak sesama manusia, akhlak diri pribadi geus jam 11. MC teh santai. Mana MC? Jadi hadirin rahimakumullah, pasang akhlak jeung Gusti Allah. Udah dipeuting ngan ulah siga disimpuring disimpuring mah aya ibu-ibu nyalahkeun ka salakina. Pamajikanna teh Kang, teh naon mah? Lain Kang disukan mah ngadoa teh ulah ku sia lah. Urang kitu. Mane mah ngadoa teh tara dijabah. Dari jabah kumaha? Atupan ngadoa teh kudu make syarat si teh Kang, mane mah teu nyahoun ilmuna. Ilmuna kumaha ieu teh mah? Geus kumaha isukan mah. Emang nu kunaon? Ieu ngadoa teh kudu make ilmu. Kumaha carana kitu? Hiji Kang tempokeun nalika ngadoa teh urang teh bener-bener butuh ku Allah Kang. Sebagai ungkapan urang butuh ka Allah, teteskan air mata Kang ceurik urang payeun Allah Kang. Da budak teh lamun menta duit bari ceurik mah sok dibere. Kaduana si husuk ngadoana si husuk ka Allah. Tah sok si husuk ngadoana. Mudah-mudahan manfaat. Sanes
pirang sono ibu bapak ieu teh dan memang panginten kesungitnya batas nage dalastut jam 11 beres nyatu oke sim kuring mah ka dieu sejak silaturahmi ari ngaos mah ku guru-guru urang ku kiai-kiai urang rutinan mingguan kiai setempat itulah kiai-kiai pokok kuring mah kiai tambahan lamun dina dahar mah ieu guru-guru urang teh anu pokok teh makanan pokok urang sapopoe sabab sok ngajar urang sapopo rutinan lamun dina dahar mah makanan urang sapopoe nu tadi teh naon kejo pan ari kejo mah kejo tiap waktunya tunggal poe teh ngadahar kejo bener tah kuring mah mun diibaratkeun dina dahar mah lain kejo makanan tambahan bakso baksonya sok ari ngabakso unggal poe henteu unggal waktu henteu henteu maka sambil anak urang ngabakso jangan sampai terpedaya kepada bakso karena bakal balik deui kana kejo da kejo mah makanan pokok ieu mah kuring mah penyegaran tong sangu wae sakali-kali ngabakso mentakan hapunten bilih ayeuna lada teuing atawa haseuh teuing atawa giung teuing asin teuing hapuntenna da ieu mah keur naon keur ngaji euy mana bakso aja bakso kuring kena bakso cina bakso tuh nya cek kuringnya lamun itu leuh kan si bos putih mah nyambung ya seperti kadieu lah hapunten anu kasuhun leres si Gusti Allah lepati mulkina kabodoan nyalira mudah-mudahan urang sadayana aya dina rahmat ridho Allah Subhanahu wa taala cakap leunteunna upih-upih nyangsang nakawan ka panitia abdi rek uing umat dirasa diakeun berkah Allahumma fi ila aqwami tariqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.